Dua tilu. Kela kela. Oyag kela ieu na. Hok. Dua tilu. Yeuh, Aa, dangukeun. Aa teh masihan acis teh ka Neng teh 500.000 kanggo 2 minggu kedah cekap eta teh. Sedangkan ayeuna kupingkeun abi teh gaduh cicilan. Nya, terus resiko dapur teh sagala naraek. Ku rokok Aa ge beak, A, jajan budak komo geus teu kabagean. Mikir atuh Aa teh. Mantakna tambahan geura. Adi hayang sagala dicukupan mah sok tambahan resikona. Neangan-neangan gawe tambahan atuh ojek online ke naon ke gitu. Atuh matak naon neangan sampingan gawe macul ke naon ke jiga batur. Nyen konten-konten. Nyen konten-konten atuh tingkah daek jiga batur tuh tempo. Ah, lain hayo we nganelkeun duit 500.000 kudu mahi 2 minggu lieur ka Neng lagi. Aya naon atuh ieu teh parasea wae. Tah si Neng. Tah geura mah si Aa. Si Neng Teka teka asup ka kamerana teh teka bawa. Ya, anjir. Eh teka bawa da saeutik. Di mamah nya. Terus orang kumaha ngobrolnya orang kumaha? Tah si Neng mah gitu. Tah budak Oh, tah. mamah gitu. Tah budak mamah. Tah budak mamah ngeluh we kitu eueuh nanaon. Hah? Oh itu wah itu. Eh, kamu kata Heeh, tuh budak mamah gitu. Lain urang teh Heeh, indung si ieu. Oh, indung si ieu. Ya mata si Neng teh. Heeh. Gitu. Ya mah si Neng teh tara masak, tara nanaon. Ngurus budak darekil, hutang loba, pangabutuh eueuh. Sing balik goblok. Sing balik. Oh, sing balik, ya. Nah, ulah lele. Oh, iya. Ulah pangabutuh eueuh atuh goblok. Sing balik. Serius lah. Serius? Sok gancang. Hai. Tah mah budak itu mah. Senang ya kan. Hati. Anjing aing lieur. Kumaha Tuh kumaha, atuh kumaha? jaya teh anjing. Anjing jaya. Yeuh mah tah mah si Neng teu nyangu, lapar. Didik mah didik. Anjing didik. Itu paling nanti. Wijaya goblok sing waras geura. Atuh da lieur kumaha ngobrolna orang kumaha? Tah mah budak mama gitu. Lain urang Lain. urang teh kan. Sama si Neng Urang gitu kan. teh indung si Agung. Heeh. Tah jadi kamu teh minantu urang. Heeh. Disangkakeun urang teh erek nyarekan si ieu padahal urang teh Nyarekan ending urang. nama nyarekan si ieu gitu. Hek maneh teh melengu, Heeh. tah sieun dicarekan. Heeh, urang teh repe bari sieun. Orang ngobrol gitu kan. Atuh dah mah gitu. Atuh dah mah ieu si Neng mah sapopoe teh gitu. Oh, hayu we Facebookan gitu. Oh. Konten gitu. Anak teh kaurus salaki hayang dahar ge eueuh kejo-kejo acan eueuh deungeunna gitu. Yeuh mah tuh si Neng. Naon si Unggal Neng? poe nih konten budak darekil teu kaurus, seseuheun numpuk. Kumaha kumaha? Nya Neng. Budak teh diurus Neng. Yeuh, Neng. Emang Neng teh dibere resiko ku si Aa teh sabaraha Neng? 500.000 mah kudu mahi 2 minggu tuh da aku rokok Aa ge beak mah. Oh, atuh da ieu mah lain salah si Neng, eta mah salah kamu. Yeuh, ayeuna mah nanaon ge naek beas oge atuh cik kalikeun nya ku rokok kamu oge sapoe teh 50.000. 50 tuh 10 poeun. Mau mahi 500.000 jeung resiko jeung nanaon mah. Nyangu ku sorangan ayeuna mah urang mah wang. Ieu we wang naon makan-makan di restoran si eta mah ulah diajakan we. Endingna, endingna gitu. Nah, baru tuh tuh penting aja ekspresi wajah nanaon gitu. Heeh. Kamu kamu sok atuh. Udah bingung aing naon ekspresi wajahnya kudu kumaha gitu dari Sok bapak atuh. gitu. Ai si mama gitu sugan arek ngabela urang kalah ngabela minantu nah hok. Ai si mama kalau ngabela urang. Bo. Sok ari si mama. Si waras goblok. Kan komedi lain anjing. Komedi bukan gitu. Kan komedi. Atuh da ari kieu mah lain nu nonton. Lain ai si mama kalah ngabela urang cenah. Sok sok buruan. Oh, gitu bener ya. Eh si mama kalau ngabela urang gitu. Atuh ulah Lain, ai si ulah mama nempo sugan kamera, teh. ulah nempo kamera. Ai si mama sugan teh rek ngabela urang. Ari si mama sugan teh ngabela urang kalau minantu. Ai kieu mah geus urang arek nyandung deui. Ah. Yuk ah. Halus teh. Bade bagong. Mah nya nu ujungna Bae aku. gogong. Atuh aing geus bae abis aing ingetkeun konten atuh iya anjir. Nya nu Cobaan pamajikan hiji oge nanti paraban. Bae geus lah langsung. Aku balikan deui ekspresina teu balik. Oh, kumaha tuh? Ari si mama kadon main eh. Ari si mama, ari sugan ek ngabela anakna kadon ngabela minantuna. Ari si mama sugan ek ngabela anak, kan ngabela minantuna. Geus kieu mah. Urang rek nyandung deui.